Bismillahirohmanirrohim nyambung makan wabasron sarengkana kulitna labatina liyatirrojlinte wajib bagian jerona janggotna lalaki anu wudhu wahoihi jeung jerona dua goddegna iturojul Ida Iza kasupat dimana-mana kandel itu Liiyaah waam takhrrut je sanajan nte keluar itu Lihy anil wajihitinazana itu bangettinara Raina si mutawadinya wala battina badiha sareng tewajib dikumbah jerokna sawwarehna itu Liiyaah alkasipi anu Kandallah kalau Liro Julin kalalaki maksuna kalalaki anu wudhu berartinya wokhod sawula sareng nyata gampang naon ifroduhu misahkenana itu bak Duha Bil Wesli kalawan dikumbah anbakdihatina sawwarehna itu Lihyah Al-ahari anu sawwarehna De Fala yajibu maka hente wajib Naon goslu batini zalika Ngumbah bagian jerona itu Bangduha li usri iso ma'i Karena hese nepung kenana itu cai Alaihi karena itu batin Fayakfi maka cukup Naon goslu zohirihi Ngumbah luarna itu bangduha Amma iza lam yashul Anapun dimana-mana nte gampang naon ifrodul Badi misah ke nanak itu sawwaeh Hai misah kenak sawwaeh na gitu ta Alkasipi Tina anu Kandal didpatikan satunya ifrodul Bagdil Kapi naon ifrodul Bagdil Kapi misah ke nanaaknya diwawancara sawwaehna tinana anukan del anilhoppipi Tina janggot anu hippis Payajibu maka wajib Jawa berartinya Payajibu tah wajib naon goslul Jaii ngmbah sakabehh na itu liah intaaha Asal liu Ari anuuka lunana eta goslu liadaini ngmbah dua lengena si mutawade Minal kafei timiti dua dampa lengen mutawadi waro aini jeng dua siku na itu mutawadi mutawadi many te asupkana logat dahomir uh, di Minal kafeini tina dua dampa lengen na waro aini je dua siku na. ngan maksudna Dengan jin maksud siku si mutawadi maal mirfaqo ini serta dua sikuna serta dua sikuna Marwatan kalawan balikan wahidatan anu sahiji sekali detik walau fukida jeng lamun mah itu mirfaqo Untuk birota birotah di itung atau direken naon kodru huma kira-kirana itu mirfaqo Min goli binsitinana Glibna Jalma biasa nasakumaha yatah sakit itu berarti Wakaza sarengnya itu Da cara untuk birok lawu jidak lamunmah dipangggihan itu mirva koen TV goi Ri mahal Lihimak Dinalian tempat na itu mirva koen almu tadi anu biasa Ka Allah soko sepertiken yen rapet itu mirva koen Alman kiba karena tak-t tak